Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Ashhadu an la ilaha illallah wal malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ibadallahu wasikum wa nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa dhurriyyatihi wa lil baitil kiram lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila al-qabr jami' muslimin muslimat wa mu'minat abaina ummahatina wasdadina wasyadatina wa li'ammina wa 'ammatina wa li ikhwanina wa akhwatina wa masyayikhina wa fuqahaina ulama'ina wa satidatina wal muhaqqun alaina ghaffar dhulmuhum ala fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya sayyidina qasidina wa li salamatina wa li qadha hajatina wa li thabati imanina wa li sihhati wa syurudana wa li sadaqatina berfatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La majuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Minallahi ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa ansa ni'mal mu'min. Amin ya Allah ya Rabbana.
para warga panguasan sadayana. Alhamdulillah urang dina bagas ayeuna urang masih tiasa dikeresakeun ku Allah Subhanahu wa taala, urang tiasa kempuryung di tempat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kamudah-mudahan riungan urang pas ayeuna disareungan luhurna rahmat ridho wa magfirah Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Suatni wassalam, mudah-mudahan terasa meras diselimpahkeun ku janten untuk urang sadayana. Habibana wa nabiyana Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka kulgena para sahabat tabi'atna oge umat mantena tas pertama ka anjeunna, mudah-mudahan kalbat urang sadayana diangkul matku mantena. Persaya sakum biasa atau saya tajan sim kuri ngalanjutkan adorasan urang sim sami urang sarengan urang kula Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan wajanten pamaksa urang sadayana bahwa pamaksadan duniawiya, pamaksadan uhrawiya, pamaksadan pribadi, pamaksadan keluarga, pamaksadan para putra urang, mudah-mudahan bapan kegampilan kalancar ku Subhanahu wa taala kangopi jalanana. Ge mudah-mudahan pamaksadan urang sadayana enggal didukin Subhanahu wa taala kalayan aya dina dongbantenna. Salajengna aturang doakeun waduh-waduh urang karasan pas musibah tedamang kalau Subhanahu wa taala salah tedamang panyawatna buat tedamang lahir tedamang batin bo sepuhna bo anamna isna megatna anu cepet tabihna mudah sebab tedamangna paparin kasabaran katawakalan katabahan kalau Subhanahu wa taala kemudah-mudahan enggal di saat ini sakuma biasa bihari kalau Subhanahu wa taala para putra putri puturang anu juhu tolabi ilmi dima tolabna bonun sakola di pesantren mestali menu kuliah mudah-mudahan sebab tolabna paparin kegampilan paparin kelancaran kesalamatan paparin anak kecerdasan wa ta'ala paparin ilmu seher kalayan anu mangfaat sinarang maslahat akhiratna mangfaat kepada pribadina, mangfaat kepada keluarga atau tetanggina, serta mangfaat kepada muslim-muslimat sadayana. Oke, mudah-mudahan jangan berkelong rajana. Tiasana jantan jami soleh soliha, bakal kepada tiasana kebahagiaan dunia lalu akhiratna. Urang para sebuah urang sama-sama urang nuju kasabitiar di mekasabna kemekasabna najan halal bahwa pribadi urang bahwa secara ke urang para putra urang mantu urang bahwa nuju kasab dagangna buruhna tanina pada mana anu dilemur di panyabaan munisbat kasabna papan kegampilan paparin kalancaran kesehatan kumtu wa ta'ala paparin kisah-kisah seher halam kebarokah aturang sing tiasa tasakurana nah surupkan etarisi di anggon jalan anu diri dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah jana orang doakan waru-waru orang muslimah anu kasem kakan mas ayana nyunga randung di mana ayana seneng ngandung na bono sekat tabena bono moja urang kebaru putar urang mantu urang wetang nutup memperntos terdaftar dia nyunga randung di ibu Yuli alhamdulillah pun bojo parantos ngalahirkan ka dinten kamari. Kaiji Ibu Yuli, kadua Ibu Ika, kadua Ibu Anis, Ibu Yunita, Ibu Pipit, Ibu Yanti, Ibu Siti Aisyah, terus Ibu Sopa, Ibu Mira, Ibu Yuli, Ibu Kori. Mudah-mudahan anu menuju kandungan, nasibat ngandungna, salamina diraksa, dijakul semua ta'ala, anu nusini kandungna, dipasian kasehatan semua ta'ala, di saat kandung-kandung di kandungnya agar di waktu semakin mudah-mudahan papan kegampilan, kelancaran, keselamatan selamat ibu sarang orang kalihna mudah-mudahan orang jenak dipasian orang kalih soleh-soleh wa ta'ala. Itu terakhir kanggo habu karulan pas matungkun kembali karumatullah boh na jantan ibu orang sadayana sepuh-sepuh orang badi wari orang tatan orang kagak guru-guru orang sinakwa muslim muslimat besan patah sama kapuin tanah iya ngomong masidna mudah-mudahan aranjana ayah dalam kubur ayah na rahmat masyarakat ta'ala ditampil ibadahna dia pun tak sebab dosana tak semerah sinar rahmat ridho oge magfirah Allah Subhanahu wa ta'ala.
ala hadiniyat wa kumus salah ala fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mudah-mudahan kedong sanaina pangabul Allah subhanahu wa ta'ala. Persadayana urang ngalan dampal kan deresan nama punten panginten sing kuring moal ngajengkeun deresan biasa sulam topik namuyama urang ngaderes dina perkawis nyaeta padilah Lailatul Qadar nya. Ieu mah ngemotan deui itu ngemotan deui urang sadayana ngunaan ayeuna kautamian dina ungian Lailatul Qadar itu pados janten motivasi urang sadayana kanggo langkung giat dina ayeuna ngahirup-hirup saeungan Ramadan aya kene kesempatan eta sabarungi deui nya langkung deui lah nya kesempatan kene urang anu eta teh mung aya dina sasi Ramadan gitu ya. Lailatul Qadar teh aya dina sasi Ramadan gitu. Teu aya nasi anu sanesna mah gitu. Mung aya dina sasi. Anu ayeuna waktosna memang dirahasiakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mung sateuacana dieu musani rawa ngariatkeun detik salam inna awalan nasi biyaumal kiamati aksarum alaya sholatan satu acan kan paling kekodar nyata dikawitan laku nyata kotamian mau sholawat itu diriatkeun ti Nabi salam kanjeng Nabi salam anjana ngadau inna awalan nasi bi senapang utamina jalmi itu kakami yaumal kiamati napa kiamah aktsaruhum eta pangseurna umat eta nas itu pangseurna itu manusia ala ya kakami salatan ma shalawatna adi anu pangcaketna ayeuna jalmi ayeuna kakami napa kiamah eta teh jalmi-jalmi anu seueur ngaos shalawatna ka Kanjeng Rasul itu janten nalika jalmi seueur maos shalawat ka Rasul maka eta teh bakal caket sareng Kanjeng Rasul maka urang ayeuna sok seueurkeun maos shalawat ka Kanjeng Rasul kita eta mah naon ayeuna sanaos urang nuju kaayaan pamangan ogen mau sholat mati asa gitu nya. Jadi selesai nandu ibu-ibu ya nuju pamangan mau sholat mati asa benten sara mau senawan Al-Quran kan nuju pamangan mawayah na temenang kenying mau Al-Quran mau sholat mah gitu dan mau sholat mah sana nuju pamangan ogen tiasa baik itu. Jadi nalika jami seueur mau sholat ka Rasul maka tajami bakal ayeuna caket sareng Kanjeng Rasul gitu. Bahkan para sadayana dicarioskeun mata warok bil kupah itu parantos pupusa warok imam warok bil kupah di kupah paroma katras ngimpenkeun atawa ningali ka eta warok saalimun hiji jaminu alim anu berilmu pil manami dina waktu sekolem pakola maka nyarios eta alim lau ka eta warok ma pahalallah bika midamal naon Allah ka anjeun ya warok he warok itu kola ngawaler eta imam warok goparoli robi parantos ngampura kakuring sa robi pangrel abdi
Pakola nyoseta alim bimada kusab naon. Pakola ngaroneta ibn Barok bi ilhaqi salawati ku nganut genana atau nuturken mau salawat akibat ismi Nabi SAW sabada jenengan Nabi SAW. Dicari waskan nyari was ayana Abu Abdillah bin Abi Hafas al-Kabir Imam Marok pupus di kota Kupah itu Irak. Ras kaimpenkeun ku hiji jalmi anu berilmu gitu. Nyaeta anu berilmu teh si alim teh nyarios ka Imam Warok teh ma fa'alallahu bika ya Warok. Hei Syekh Warok, cik naon anu dipasihkeun ku Allah ka anjeun? Allah parantos mindamal naon ka anjeun teh itu. Sore teh Warok teh goparoli robbi Allah parantos ngahampura kakuring gitu. Ditaros deui bimada kusabab naon Allah ngampura ka anjeun teh ngawalar bi ilhaqi salawati akiba isman sosal. Jadi kunuturkeun nama salawat sabada ayeuna jenengan Kanjeng Rasul. Jadi nalika jenengan Kanjeng Rasul ayeuna naon disebatkeun dituturkeun kumos shalawat ta eta. Nyenten Imam Barok anjeunna kenying pangampura ti Allah disababiakeun anjeunna sok nuturkeun maos shalawat ka Kanjeng Rasul sabada jenengan Kanjeng Rasul dicarioskeun kitu. Nalika urang naon nguping jenengan Kanjeng Rasul caroaskeun urang tuturkeun kumaha salat ka anjeunna sallallahu alaihi wasallam. Dituturkeun kumaha salawat bahkan kalebetkeun jami naon anu pedit nalika naon jami nguping Kanjeng Rasul disebatkeun teh dituturkeun kumaha salat ka anjeunna kitu. Deui lah kala pamai yak tubuh salawatu bil kirotos sing sajama nyeratkeun salawatu kana salatna eta jama bil kirotosi dina kertas itu yajidu al-gufron menakan jama kana pangampura pakai palayag firullah liqaiha lisanan wa qalban kumanteng hampura Allah kan ngucapkeun eta salawat kulisan sarangku hatena. Urkan jadi jamin nyatkan ya, jamin nuliskan salawat dina kertas na buku orang. Allahumma salli wa sallim ala sina Muhammad diseratkan na buku teh kurang. Ta maka bakal menakan pangampura, bahkan salami eta seratan salawat ayeuna malaikat bakal mangkeun pangampura. Jadi nalika urang gaduh buku ya urang sok angkat ka pangosannya anak buku di seratan di awalna teh shala Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salami eta seratan aya maka malaikat bakal mangnyuhunkeun pangampura pikeun eta jalmi gitu. Again nalika jami nyeratkeun kana salawat dina kertas maka bakal menakan kana pangampura Allah. Atuh kumaha teu meunang ngampura Allah ka jami anu nyarioskeun nya nemenon ogen diseratkeun nya parantos kanying pangampura kantenan urang ayeuna naon di ayeuna carioskeun diucapkeun ka di ngarap nya urang naon kanggo iman naon namihang urang podos rajin maos salat Kanjeng Rasul insyaallah urang naon as yakin urang nalika urang seur salat Kanjeng Rasul Kanjeng Rasul bakal kenaleun ka urang bakal kenaleun pandaya naon nya jami teh naon ka umat Kanjeng Rasul tapi Kanjeng Rasul teu kenaleun ka tajalmi teh akibat tara masa salawat nani rasul tait jelas persada ayana
dina surat non inna anjalanu fi lailatul qadar. Kila disebatkan sabun nujul sababna aina naon nujul hadil surah ari sabab biyahna atan asbab nujulna iya dilungsur surat teh itu katampi tim abbas radhiyallahu anhu qala dakara jibrilu alaihi salam inna salam adi nujadi asbab nujul itu dilungsurkeun surat Al-Qadar itu sakumaha tampi tim abbas itu kangjeng malaikat jibril nyarios itu caketeun kanjeng rasul itu nyarioskeun abdan yuqalu Sam'un Al-Ghazi. Adi malaikat Jibril teh caketeun kanjeng rasul anjeunna nyarioskeun urang bercerita mendarnya nguarnaon ngaguar hiji cerita itu aya hiji hamba hiji jalmi anu nangna Sam'un Al-Ghazi. Sam'un Al-Ghazi eta teh Sam'un Al-Ghazi teh tukang merangan kaum kufar 1000 sasih itu merangan kaum kufar naon de senjatana nyata wakana silahu lihul jamal senjata nyata buntut aina naon ayena onta itu buntut onta teh aya naon ayena nusanes itu mengetawen senjata perang nateh itu mesin perang teh alat perang nateh nucan aku anjena nalika anjeunna merang kang kupar salami 1000 ayeuna sasih itu bahkan setiap naon ayeuna jalmi kupar diteunggeul ka eta senjatana mungkin naon ayeuna buntut teh ayeuna jalmi kupar teh marangot itu maot itu teu nyanak pedang teu nyanak naon ayeuna teu nyanak bedil pistol eta wen setiap non dicepretkeun ditenggelkeun ka kaum kufar maot itu mati geus teu kaetang anon ayeuna jalma kufar anu maot ku lantaran ditenggel ka eta senjata Sam'un Al-Ghazi teh tah kitu. Sehingga para swadaya jauh kupar teh ngarasakeun naon ngarasakeun ayeuna apes ayeuna ngarasakeun ayeuna teu aya kekuatan gitu pikeun ayeuna merangan nolak eta Sam'un Al-Ghazi teh gitu. Maka nyarios eta kaum kupar teh pakol limratihi waya kapiratun nyarios eta kanu jantan istri Sam'un Al-Ghazi nyaeta seorang kapiroh jadi isi namanya eta kapiroh itu ta eta kaum kupar teh kanu jantan isi nateh nyaeta inna nuti kaambalan kasirotan in kota tijajaki ya kuring bakal merek kanjen harta anu seueur lamun anjen bisa ngabunuh salaki anjeun gitu. Kulantaran tanong geus naon parantos ayeuna lah teu aya naon deui taya ayeuna naon teu tiasa ngelehkeun ya tiasa ngelehkeun ka Sam'un Al-Ghazi teh ya itu. Maka ka ngadatangan we janten istrina ngasin anu kapir teh ya. Sehingga naon dijanjian kuring bakal merek kanjeun harta nu seueur lamun anjeun bisa maehan nu janten salaki anjeun. Ceuk eta naon nu janten sina teh kuring geun sami teu kawasa teu tiasa teu mampu pikeun ngabunuh saroge kuring teh itu. Sanos aya naon pasian oge harta seuda kuring naon sami teu tiasa teu mampu teu naonana bisa ngalawan kumaha cara ngabunuh janten caroge kuring sehingga
Teras naon pakonuti kajhabalan sedan pasad dabi yadehi warojilhi pinomi wanukot wanahunak puluhu. Eta kongku parete enan naon masihan temereka naon kanjen itu. Kana iji naon tali anu naon anu bapohara itu. Teras naon dibengket itu. Ditalian kueta naon tamang teh nyata. Nujanten pananganana sampeanana eta samun gitu. Nyokos kulam teras kami rek ngabunuh sok atu kiyaya. Aina kuring diberi tambang tah mubadak. Ngke nalika saroke anjen tau. Salaki anjen nuju naon sare wanjen tah talian lengena talian sukuna. Kami rek ngabunuh gitu. Jadi si eta kaum kafir teh nya kana janten aya naon isi eta samun teh ya mere tambang tah tambang. Sok nalika naon ayeuna pamasalaki anjeun samun teh keur naon sare nya. Panjeun talian tah leungeuna, talian naon ayeuna sukuna, talian kaya kami datang dibunuh ku kami. Nya di talian lakas kulam eta samta talian kun jantan isna teh teras naon da waktu naik kaos talian teh pas teh kodo gugah itu teras nyari Osman sadani sanulian ka kuring kola ana sadatu kuring nalian kanjen kumari kuring naon ayeuna rek diburuhan gitu. Sehingga teras naon ayeuna narik pananganana di gibah naon ayeuna eta samun teh sehingga paregat naon tali dae naon teu tiasa naon tiasa ayeuna ayeuna ngabunuh ayeuna kaum ayeuna kafir ta singkat naon ayeuna carita parsadayana eta kaon sateana samun teh ya. Nujantan apesna teh atan jalemahna teh. Sehingga kaum-kaum kafir teu naon teu kawasa ngabunuhna. Nyata di canak nona teh eta non teh senjata na teh kitu. Nusok naon difilmkeun naon film aya naon film Samson nya tina Samun eta teh. Samun. Samun nya aya bapa Samson anu naon di deugulan naon diteuk-teuk naon rambutna. Eta teh Samun Samun kabare batur difilmkeun Samson eta. Kitu. Ta perang nate merangan kongkornya ta 1000 ayeuna sasih itu sehingga Kanjeng Rasul itu eta meka Jibril ka Kanjeng Rasul kulantaran ayeuna ningali naon eta ganjaran naon ayeuna perang eta Samun itu yang roskeun naon ayeuna kabita katarik kataji itu maka malaikat Jibril ayeuna naon nyarios ya Rasulullah hatadri nasabahu malaikat palang sahabat ngarios nah anjeun apal ya Rasulullah hai Rasulullah na terang kana ganjaran eta naon ayeuna samun teh eta kana Rasul nyarios la adi terang eta para sahabat itu nyarios ka Kanjeng Rasul naroskeun Kanjeng Rasul Gusti Rasul terang teu kana ganjaran eta samun anjeunna tos naena perangan kaum kafir sarebu naon sasih itu Kanjeng Rasul ngawaler la adri henteu terang kuring ogen kitu ta maka ngalungsurkeun Allah ngalangkuran anak Jibril kana surat karena surat Al-Qadar itu nyarios maka Jibril ya Muhammad Muhammad ataitu kawa ummataka latal qadril ibadata gitu fi abdul min ibati sabina alfisah rin gitu jadi hey Muhammad ya kami geus mere kanjeun sareng umat anjeun
karena Lailatul Qadar ibadah dina tonge teh langkung utami tiba ibadah ayeuna 1000 bulan kitu eta. Jadi tadi samunon ayeuna perang ayeuna naon 1000 sasi kitu sehingga kan Rasul ngaroskeun para sahabat naon ayeuna ngaroskeun naon katarik kitu kasengsrem hayong kitu itu kulantaran pahala na itu kan Rasul gentu ningan sehingga mereka Jibril ngaluskeun eta ayat ya surat eta Muhammad kami surah Allah rek masian kanjeun sumat anjeun kana Lailatul Qadar anu pahalana ibadah teh langkung utami tah tibatan ibadah 1000 sasi berarti aya langkungna. Jadi nalika jaminan ibadah di Lailatul Qadar langkung utami tibatan ibadah 1000 sasi itu. Maka urang kada naon ayeuna di naonkeun di hirup-hirup itu wengian lah sasi Ramadan gitu. Tekan wa kantun tiap wengi margi naon waktosna di rahasiakeun di eta naon hikmahna rasakeun tes baros naon supaya urang ngagumatikeun karena setiap wengi itu nya. Jadi hikmahna dinaonkeun teh di hikmahna ayeuna dirahasiakeun teh pada urang setiap wengi teh naon digumatikeun itu. Cabi lamun dinaonkeun diuningakeun nya urang teh atosen wengi eta nya naon teh urang teh ibadah teh itu tah itu. Pados ayeuna naon urang setiap wengi digumatikeun itu. Tos aya kitu mun teh. Luka ke urang. Mudah-mudahan naon masih aya naon nya. Qala baduhum qala ta'ala ya Muhammadu raq'atani fi Lailatul Qadr khairun la kalimu alimati kamin darbi saib alfa syahrin fi jamni bani Israil tu. Hei Muhammad, dua rakaat dina petingan Lailatul Qadar langkung saya tibatan pikeun anjeun jeung pikeun umat anjeun tibatan merangan perang yaitu 1000 sasi na jaman bani Israil. Di dua rakaat itu di naungin Lailatul Qadar langkung saya pikeun anjeun jeung umat anjeun tibatan merangan perang 1000 bulan itu nyata di zaman bani Israil gitu maksudnya kita iranon waktos tenawan tadi kan terangan ayah nawan ayana sapali nanon dina ayana sapulun akhir nakun ayah dinon dina setiap anu ganjil tatnon tanggal anu ganjil bahkan saur naon mah nya ayeuna hiji naon ulama mah itu dina naon kaping 27 itu 27 ayeuna kaping 27 margi saurna kieu gitu. Ari huruf Lailatul Qadar teh eta teh salapan huruf Lailatul Qadri salapan huruf lam sok etang lam iya lam ta opat lima sebenarnya opatnya alif lam kop dal ro salapannya salapan huruf dah teras eta Lailatul lapan Lailatul Qadar teh dicarioskeun ku Allah itu tilu kali inna anjalnahu fi lailatul qadri hijita wa ma adraka ma lailatul qadri dua lailatul qadri tilu kali salapan kaya tilu sabaraha 27 di seru ulama kali ulama nyata kaping 27 sawarna sebagian berpendapat kaping 27 anjeuna non margi saur anjeuna huruf Lailatul Qadar teh salapan huruf disebatkeun ku Allah dina eta surat teh tilu wangsulan jadi salapan kaya tilu 27 gitu 27 nah, tanggal naon ganjil kan ganjil 27 tehnya nah
ngukuran peratos gente para sadayana nu paling non ayana di hari wang genit. Dan insyaallah setiap urang gen jami mu'min bakal kabagian ulkodar kecuali anu masyiat lah. Nalika naon ayana Imam Muraj nyariwas nalika tos terbit pajar na wengi anatul qadar itu subuhna itu ngagero malaikat Jibril teh itu ya masara malaikat hai golongan malaikat arrohil arrohil sok budal budal. Jadi nalika subuhna wengi anatul qadar itu malaikat Jibril ngomando ya masara malaikat rohil arrohil malaikat panlungsur malaikat kan marungsur malaikat tanazul malaikatu war waruh. Jadi talungsur malaikat teh ka bumi sareng malaikat Jibril tasubuna likomando de ku malaikat Jibril sok budal budal paya kula nyarios malaikat Jibril eta malaikat teh ya Jibril ma sona Allah bil muslim fi hadal lailah aga Jibril naon anu sipin damal ku Allah ka kaum muslimin na yewangi itu ti umat Kanjeng Muhammad Allah tos midamal naon gitu ka jami anu muslim dina yewangi anu tu qadar pikeun umat Muhammad itu ngawal mereka Jibril innallaha ta'ala nadara ilaihim birrahmah wa afanhum wa ghafara lahum illa arbatan nafarin. Allah bakal ningali kita kaum muslimin kalawan rahmat pinuh rahmat. Allah bakal ngahampura, bakal ngahapus kana dosana, bakal ngelebur kana dosana kecuali opat golongan. Ya. Jadi opat golongan dina wengatul qadar anu moal meunang pangampura Allah itu. Nu moal kenying aya rahmat Allah. Eno kedah kurang diparatoskeun. Bili non, bila urang kalebetkeun opat eta kitu. Diiksa dina kaum muslimin gen bakal kapasihan rahmat Allah. Bakal kenying pangampura Allah, bakal meunang aya pangampura Allah kecuali aya opat kelompok, opat jalmi, opat golongan nu moal meunang rahmat Allah, moal kenying magfirah Allah, nongen latul qadar. Pakol wanyaras eta malaikat man haulai arba'ah saan opat ya tu ka malaikat Jibril saan opat teh kala Jibril mudam minul khamri hiji anu sok ngadawamkeun nginum khamr hiji jalmi anu sok ngabiasakeun nginum khamr nginum anu ngaweureukeun anu ngamabokeun bade homer bade naon wae pok asnaon anu ngaweureun ngumatak ngahilakeun akal eta jami pas ngelatul qadar moal kenying rahmat Allah moal kenying pangampura Allah insyaallah urang moalnya moal apa ibu mah insyaallah eta mah kal moalnya moal eta mah kadua wa'akul walidain kadua anu sok milaran kaindung bapak kadua anu moal kenying rahmat Allah dinongel kodara teh nyeta jalmi anu sok milaraan ngadorakan kaindung bapak wayahna etagen sami moal menang rahmat Allah moal menang pangkura dina ngelatul kodar anu ayana sok milaran kaindung bapak katilu waqati'ur rahmi anu sok megatkeun tali kabarayaan lah nu sok mutuskeun tali kabarayaan nu kaopat wal musahin musahin non musahin teh wa alladzi la yatakallamu akhau faqas ayamin jalmi anu teu moal nyarios kadulurna sanaon ayeuna langkung tilu dinten anu permusuhan nya sehingga teu naon teu mawa nyarios itu ka eta dulurna dina salami tilu dinten tamusahin eta
anu silih baeudan, anu sinon permusuhan jeung tat jeung wargi urang wayahna eta teh moal kening ayeuna rahmat magfirah Allah dina wengian Lailatul Qadar. Eta eta tanu urangna harang naon nyaeta musahin. Bilih urang musahin urang jeung dulur urang, urang teu patanya tanya kepada naon urang keuheul, urang aya naon yeun permusuhan ge urang teu pataros sami naon teu dinten, tah wayahna moal kenying rahmat Allah. Maka oh urang dina si Ramadan mah kedah naon, saling naon urang bebaskeun Ramadan mah nya manah teh. Saingna urang aya saling maafkeun Ramadan mah prasana pados urang kenying rahmat rahmat Allah. Ulah nyimpen naon kenyimpen aya dendam permusuhan na Ramadan mah. Sanosna sesarekan teu kenying teh. Wa tamina si Ramadan bil naon bilih ngahalang kana naon kenying na rahmat rahmat Allah naungnatul qadar di ulah. Itu kenying naon nyimpen dendam permusuhan ka dulur urang gitu. Si orang kalau bertanya, tadi sama Kak Jibril, setiap kaum muslimin, ku Allah bakal dipasian rahmat, bakal dihampura dosana, kecuali anu opat golongan. Hiji anu sok enanon, nginum homer, kadua anu non, doraka kanu jadi inum bapak, katilunon mutuskan satu rahmi kaopat anu musahin musahin teh anu nian permusuhan anu keheul ka batur aya rasanaon dengki ka batur hingga teu patanya itu teu pataros itu ya. Salajengna anu salah anu abas anu salam anu qala man sholat fi Lailatul Qadr rakaatani jamni sholat dina wengi Lailatul Qadar itu dua rakaat yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihatil kitab maos dina setiap rakaat non Fatihah itu marwatan sawang sulan wal ikhlas sarang surat ikhlas sabab marwatin tujuh wangsulan. Ida salima yakul astagfirullah wa atubu ilaih sabina marrah gitu. Lie sakanya Rasul jami salat naungnya atul qadar berarti kada naon tiap pengi nya tiap pengi da teu naon teh teu waktu teterang naonana waktosna gitu. Bila akhir awal atul qadar na geun pantu apa berarti kada tiap pengi naonana salatna gitu. Jami salat dina atul qadar dua rakaat itu. Tiap rakaat maos Fatihah sawangsulan. Maos surat Al-Ikhlas tujuh wangsulan. Tos salam tah, tos naon salam. Nyarios astagfirullah astagfirullah wa atubu ilaih sab'ina marrotan 70 wangsulan. Di salatna dua rakaat setiap rokatna rokat kaiji maos Fatihah sawang sulan maos surat non Al-Ikhlas tujuh wang sulan nah, rokat kedua sami Fatihah sawang sulan Al-Ikhlas tujuh wang sulan tatos beres dua rokaat tos salam ucapkan astagfirullah wa atubu ilaih sab'ina marrah 70 wang sulan itu panjangnya astagfirullah wa atubu ilaih astagfirullah wa atubu ilaih 70 wangsulan eta teh pala yakumu mimma qomihi hatta yagfirullah lahu wali abahi adi tenang tung eta jalma tina tempat diukna kecuali Allah ngahampura ka eta jalma sareng ngahampura kana janten ibu rahmana. Adi tepati-pati eta jami cengkat tina diukna kecuali Allah ngahampura ka eta jami oge ngahampura kana janten aya ibu ibu rahmana dihampura ibu rahma agen itu. Aya kene waktos sabarnya mangga naon dan menon naon agen uningan agen aya nya urang teh sok kantuna dan kabada salam
Ya tos non, tos beres non, tos beres urang dua rokaat itu. Usapkan astagfirullah adim waktu ira sholatnya ira bagar non tos non urang tos enan non gugah jam 2 atau jam nya lah sunat non mutlak kan soalnya soal sunat mutlak misalnya umum lagi kita sebatkan suatu qadar sholat sunat kan ya sholat sunat gitu. Karena ini sholat sunat dua rakaat ente semua sholat sunat dua rakaat itu tata teh bakal dihampura boh pribadine bono jantan ibu ramal kadi hampura ku Allah sehingga Allah ngutus ka malaikat karena pirang non ayana bahkan ayana bahkan non setiap logen bakal mungkin pangampura pikir eta jalmi tanawan tiantawis non ayana kuatamilatul qadar anu kurang kedah ayana di perhatoskin gitu di perhatoskin margi non kedah diinyakin bahkan pas non ayana ngadampal karena 10 akhir teh kedah langkung gitu kedah langkung non langkung gitu orang di nano ibadah teh kedah langkung ditingkatkin itu margi non ngadampal 10 terakhir kos kanjeng rasul gitu kan jadi benten serang awal-awal di pas 10 terakhir mah ayah non benda nasirang ayah na anu terakhirnya itu ayah non langkung ditingkatkan itu kita nu dia apa pertenon dina 10 akhir itu biasanya 10 akhirnya itu lalu kodar teh nah, dina gue bilang anu ganjil jadi gitu pang nanawan teh rahasia kente pada seorang aku matikan kan setiap wangi gini nggak kahenon ayah sabara rupiah nu nanti rahasia kual tehnya tas Allah ngarahasiakeun naon ya? Allah ngarahasiakeun ridona dina taat. Jadi kalau dirahasiakeun ridona teh dina kataatan. Jadi kataatan nu mana anu naon dirahasiakeun nu nimbulkeun ridho Allah teu disebatkeun kalau. Henteu dina salat, henteu. Dina puasa dina puasa teu. Tapi dirahasiakeun ku Allah ridona itu. Padahal orang ngagumatikan sekataatan itu. Pas urang non ngalaksanakeun setiap bentuk kataatan ulah dipilihan gitu. Boah et kataan eta ten janten meunang ridho Allah gitu. Pan aya non ayeuna jalmi anu meunang ridho Allah akibat non Imam Ghazali tinggal akibat nulungan non laleur nu asup kana mangsina ta gitu. Jadi setiap bentuk kataatan ulah dina urang disapirakeun mudah eta teh sapados janten buah-buah eta teh janten kaina rahmat Allah dirahasiakeun. Allah ngarahasiakeun naon aya? Ngarahasiakeun ayeuna benduna dina ayeuna pamasiatan. Ipamasiatan nu mana? Dirahasiakeun ku Allah. Hartosna urang ulah nyapirakeun kana pamasiatan. Ah piragen sakieu buah eta nu janten naon kenging bebendu Allah teh daya non jaminon cilaka akibat non akibat ngerem unan ucingnya ucing dikerem tadi paraban tadi kencarkan tadi paraban te dikencarkan hina non menangan sorangan te akibatnya jantan menang bebendu Allah tayata dirahasiakan di orang teng nyapirakeun kana ayeuna pamasiatan boa pamasiatan eta nu jantan menang bebendu Allah tah Allah ngarahasiakeun non walina kakasina di setiap makhluk hartosna urang ulah ngahinakeun ka setiap jalmi boa eta jalmi teh jalmi anu pikacinta ku Allah ulah disapirakeun ah seta manon jalmi teu boga jalmi naon ayeuna miskin dihinakeun kurang boa eta teh jalmi naon dipikacinta ku Allah tah dinten tekeni urang saling menghina sasama urang gitu. Lagi teuninga sanu dipikah cinta ku Allah ta Allah ngarahasiakeun naon eta qadar dina sasi Ramadan dirahasiakeun ipana tadi pados urang ngagumatikeun setiap wengina kitu eta naon kautamian atul qadar eta langkung setibatan 1000 sasi itu sabaras sasi sabat tahun 84-nya 84 tahun itu urang 84 tahunnya ibadah itu
dicancankan tenan. Sok ana ti waktu sebalik gue entuk sebalik. Canon ayeuna urang kaselang ku naon. Ieu mah asa urang naonna kitu nya. Urang keresana naon ngagumatikeun itu dina tunaon wong yang Ramadan gitu. Insyaallah bakal naon bakal kenying gitu. Asal tadi gen urang nikah pamasiatan teu kenying naon minum khamar. Tekeng urang ngadokan kain barama, tekeng urang naena kuatun rohmi, tekeng urang permusuhan. Teta mah mal kenying ayana rahmat Allah eta mah. Teta pengenten pada surang janten non motivasi urang, mengpeng aya kenon kesempatannya urang Ramadan itu dacan kenten urang non tiasa penak sareng Ramadan anu bakal sumping, tau urang mangpaatkeun gitu. Sali sekedap deui Ramadan ngantun urang, urang mangpaat ngurang kanggo enak ningkatkeun ibadah urang, tat urang kalau urang mudah-mudahan urang non penak sarang wengian Lailatul Qadar gitu. Mudah-mudahan tak ada sembuh semangat pasadayana. Hapunten kasna kalpasim kuring atuh ngaprosalana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.